di nagara Kuta Waringin, nagara anu subur tur makmur, anu jadi rajana munding keling Puspa Mantri, menak tereh pajajaran panakawanana kudu aing lengser munding waringin kuda waringan, jeung kalang sutra tandur wayang. Raja boga pawarang 42 urang, tapi anu kacaritakeun mah ngan duaan, nyaeta Gurit Haji Wiramantri jeung Nimbang Waringin. Dina hiji poe di Kuta Waringin ngayakeun pesta anu kacida ramena. Tatabeuhanana kadenge ku Nyai Sumur Bandung di nagara Bituwulung. Tuluy bae atuh ngahudangkeun lancekna Rangga Wayang anu ketatapa. Nyai Sumur Bandung nanyakeun sora tatabeuhan anu kadenge ku manehna. Sabada nempo dampaleungan Rangga Wayang kanyahoan bae yen di nagara Kuta Waringin keur aya pesta rongkah. Sanggeus kitu Sumur Bandung ditanya ku Rangga Wayang, daek henteuna boga salaki ka Ratu Kuta Waringin. Tadi nama Sumur Bandung teh nampik, tapi lantaran terus didesek, akhirna mah daekkeun oge nurut kana kahayang lanceukna. Tapi aya syaratna, engke inditna ka nagara Kuta Waringin kudu tumpak banteng, lilin warna jingga, anu kalintingna rampe bentang, tandukna salaka domas jeung buntutna banyu emas. Teu bisa nyumponan pamenta Sumur Bandung. Terus bae menta tulung kalangan Sari, Jaya Mantri Maswira, Jaya Manggala, lanceuk Sumur Bandung. Langeun Sari nyanggupan pikeun nenduan pamenta Sumur Bandung. Dina waktu anu geus ditangtukeun, Sumur Bandung indit babarengan jeung Rangga Wayang ka nagara Kuta Waringin. Sanepina ka nagara Kuta Waringin, Rangga Wayang nepungan Kalang Sutra, tapi kahayangna teu ditarima kitu bae ku Kalang Sutra, lantaran putusanana gumantung kanu jadi ratuna. Ratu bisa narima maksud jeung kahayang Rangga Wayang, tapi Nimbang Waringin nolak. Sikep jeung ucapanana matak pikanyerieun hate Semah. Manehna ambek-ambekan jejebris bari ngareuhak hareupeun Semah. Tilila ti harita Rangga Wayang mapagkeun Sumur Bandung tetap pesuatos daya. Sumur Bandung ngaroba wujudna jadi nini-nini. Terus bae indit nepungan Nimbang Waringin. Nasibna teu beda ti Rangga Wayang, dihina bebeakan yang dikiduhan ku Nimbang Waringin. Lantaran ngarasa dihina, Sumur Bandung ngalawan. Der bae atuh perang tanding jeung Nimbang Waringin. Lila ti lila Nimbang Waringin kasoran, teu kuateun ngalawan Sumur Bandung. Nya minta tulung ka pamajikan ratu sejenna anu 40 urang. Di alun-alun diayakeun tatandingan ngadu kageulisan antara Sumur Bandung jeung Nimbang Waringin katut sakabeh pamajikan Ratu Diana. Kabeh eleh ku Sumur Bandung. Saterusna tanding paalus-alus buuk kaparigelan ngulinkeun keris, ngadu munding jeung sajabana. Kabeh oge anu meunang teh Sumur Bandung. Kulantaran eleh bae Nimbang Waringin ngarontok Sumur Bandung. Der perang tanding, Nimbang Waringin kawalahan, terus bae menta bantuan ka Maruna. Antukna Sumur Bandung dirempuk ku 42 orang. Kacaturkeun perang tanding antara Sumur Bandung jeung Nimbang Waringin teh lumangsung lila. Tapi can bae aya nu eleh, masing-masing ngetrukeun kasaktiana, taya sudana. Cek ingetan Sumur Bandung, perang tanding teh moal beres-beres. Anu matak inaya rek menta bantuan ka Sunan Ibu di Surgaloka, sangkan bisa ngelehkeun musuhna. Biur atuh Sumur Bandung ngapung indit ka Surgaloka, dituturkeun ku Nimbang Waringin, tapi disangtengahin lalampahan. Kakuatan Nimbang Waringin diserep ku Sumur Bandung nepi teu boga daya upaya pikeun neruskeun lalampahanana. Saanggeus kitu mah Nimbang Waringin teh ngarasa taak
ngaku arek taluk bae ka Sumur Bandung sarta rek rela masrahkeun salakina. Sanepina ka sorga loka, Sunan Ibu Mere pibekeleun anak sagede kacang hejo. Eta bahan teh diteureuy ku Sumur Bandung. Samulangna ti sorga loka, Sumur Bandung jeung Nimbang Waringin nepungan dulur-dulurna nyaeta Langensari jeung Kalang Sutra anu keur perang tanding di tengah laut. Sabada ditepungan mah perang teh tandingna eureun. Saterusna atuh Langensari Kalang Sutra katut Sumur Bandung jeung Nimbang Waringin barali ka Kuta Waringin. Sumur Bandung jadi kawina jeung Ratu Munding Keling dipesatkeun ka Wilang Rongkah. Saterusna mah Kuta Waringin jadi negeri anu aman, santosa, subur jeung